Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Iwat iman rahimahumullah, hirup jalma mah terlepas tina kecelakaan atawa musibah nu tumiba atawa baris bakal tumiba ka dirina atawa kanikmatan anu tumiba anu dikengingkeun atanapi nu dipiharepkeun. Nah, untuk menghindarkan diri dari kecelakaan atau justru untuk terlepas dari kecelakaan dan musibah itu, manusia menyadari tidak bisa melepaskan atas mutlak menurut kehendaknya sendiri. Mutlak bisa lepas tina hiji masalah teh ku kemampuan diri sorangan, atau mutlak bisa menghindar dari suatu masalah itu atas kemampuan diri sendiri. Demikian pula ketika ada keinginan, ada sesuatu yang disebut dengan kenikmatan, untuk mendapatkannya juga semua tidak mutlak atas usaha sendiri, atau untuk yang sudah didapatkan supaya dapat kita manfaatkan dan tidak menghilang, itu juga tidak mutlak atas kuasa sendiri. Maka ada keyakinan ada kuasa yang lebih besar, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mendatangkan manfaat dan madorot. Ketika manfaat itu datang, madorot hilang, dan ketika madorot itu datang, manfaat hilang. Maka ikhwati iman rahimakumullah, meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan berkaitan dengan permintaan semata, tetapi keyakinan tauhid bahwa Allah lah yang memberikan dan juga yang menahan suatu madorot ataupun menyelamatkan kita dari kemadorotan tersebut. Oleh karena itu, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meminta tolong, beristi'anah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ibarat jama lamun aya nu minta tulung kan beda-beda carana. Yang nu minta tulung teh sopan, DP hadap asor. Aya nu minta tulung teh maksa, aya nu minta tulung teh tesopan, aya nu minta tulung bari nipu gitu nya, aya nu minta tulung teh bari uring-uringan. Nah, maka sebaik-baiknya cara meminta tolong, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan dengan sabar dan dengan sholat. Kalimat ini di dalam surah Al-Baqarah ayat 153 itu diulang hampir sama dengan di surah Al-Baqarah di ayat 40-an. Kalau di ayat yang lain langsung karena diatopkan perintah-perintah kepada Bani Israel, wa aqimus sholata wa atuz zakat dan seterusnya, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Sedangkan di sini penghususan untuk orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Wahai orang-orang yang beriman, mintalah tolong pada Allah dengan sabar dan sholat. Apa sabar itu? Sabar itu bukan berdiam diri. Sabar itu bukan kita pasif, tapi sabar itu seseorang dengan apapun yang diinginkan atau apa yang sedang dihadapi atau akan dihadapi dari musibah, itu dia tetap melakukan ketaatan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak melanggar larangannya walaupun dalam keadaan yang sedang terkena musibah. Ta eta anu namina sabar teh, tak sabar teh sa Ustaz Eka Allahumma, sabar itu ringan diucapkan, berat ditimbangan. Ayo berat diamalkan mah atuh Allah mah dititah. Jadi sabar itu sebenarnya
mudah diucapkan, berat di timbangan. Pahalana gede keur anu sabar teh gitu. Nah make hese diamalkeun karasana kusabab persepsi urang sabar teh nya centang tu sarua aja anu diparentahkeun ku Allah. Cing aya jalma anu ngambek nalika direbut atawa dihina kahormatanana sabar teu. Sabar eta teh. Sabab aya parentah Allah lamun kahormatan hak urang di ieu non diambil, maka kita juga diperbolehkan untuk membela. Sabar eta teh. Urang sabab eta teh hak urang. Justru lamun urang henteu membela hare-hare ta eta teh sebatna teh jalma nu pasrah. Tidak ada keutamaan dan fadilah mempertahankan kehormatan dan harga diri. Leuwih hadena teh suhada lamun dikesakeun nepikeun ka maot ngabela harta atawa hak jeung kahormatan. Jadi urang diserang teh orang-orang musuh-musuh ka negara urang cici we sabar. Teu kitu. Nah, ibarat jadi sabar itu ketika kita tetap melaksanakan aturan perintah Allah. Ngan hiji waktu memang aya sabar teh cicing. Cicing tinu naon? Cicing tinu entong ngalakukeun dosa. Gering geus nila katanya ka dokter ieu teu cager, ka dokter itu teu cager, rumah sakit ieu teu cager. Tah hiji waktu mah sabarna teh mending cicing daripada bukan daripada amek-amekan, daripada kadukun, daripada kajampe nu karar itu tah mending cicing. Sabarna teh leuwih hade. Maka ikhwati rahimakumullah, ku Allah Subhanahu wa taala eta orang yang satu waktu dia tetap melaksanakan perintah dan menjauhi larangan Allah walaupun musibah tetap terkena kepadanya, maka dialah orang-orang yang sedang bersabar. Dan pertolongan Allah itu akan turun. Ya, pantas we. Sok ditulungan ngan kade ulah ka mamana cicing we di dieu. Ieu teh sabar atuh urang cicing mameureunnan kaburu dicopot ku batur. Indit we. Kapanggih ku nu rek nulungan teh. Cenanya saya diomongkeun tong ka mamana cicing jadi Korea nulungan lagi. Jadi Allah hiji waktu mah kitu teu nulungan ka urang teh meureun urangna teu sabar. Ya. Walau teh sok keur dibersihan ke para dosa teh rek aya wasilah keur cager kitu nya, tapi urangna teu sabar ku ngarasula ambek-ambekan malah geus kapikiran nek indit ka dukun istilahna mah. Mata jadi penghalang turunna pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Kaifatin marhamatullah, sabar anu paling rendah itu sebenarnya adalah sabar menghadapi musibah. Urang mah sabar menghadapi musibah teh asa pangberatna. Nya musibah tedamang, cilaka, katipu, leungit duit, leungit harta ditinggalkeun ku kulawarga asa pangberat. Padahal eta mah cek para ulama panghampangna. Naha da sabar menghadapi musibah mah ucing ge leuwih sabar. Ucing katabrak cager eta teh hirup keneh koding-kodan cing teu sugan ngarasula kitu we diletakan barang dahar berenang diatur ngajaga nya sabab keur gering keneh anu ku nginum we nepi ka begal wakna geus rada ngeunah kembali sererana kakara tah ngeunah deui barang dahar teh ucing teh cager deui jagjag nya teu ngarasula sok demun di pikir-pikir leuwih sabar ucing tibatan urang. Urang makan gering saeutik oge langsung ka dokter. Langsung. Jadi Fatimah makumullah lamun sabarna ngan ukur berkaitan aja menghadapi musibah gitu. Eta sebabna panghampangna menghadapi musibah. Nu kadua cenanya sabar anu tingkat kadua teh nyata sabar dina ngalakukeun parentah atawa ninggalkeun larangan. Rada nu pamberatna nu mana? Berat ngalakukeun parentah atawa berat ninggalkeun larangan Allah.
berat ninggalkeun aya ninggalkeun teh tinggal cicing sebenarnya mah nama ke berat. Beda kan sok aya salat makan kudu cengkak, kudu wudu, kudu neangan acuh, kudu ngadeg, takbir. Aya entong judi kudu naon? Tinggal cicing berat. Sebenarnya mah teu berat, da tinggal cicing tong ka mamana. Tah. Kunaon atuh make karasa berat? Sabab larangan Allah mah didorongna ku hawa nafsu. Hawa nafsu nu ngabeuratan nepikeun ka ngajauhan. Larangan Allah itu terasa semakin berat, padahal mah sebenarnya tinggal cicing. Makanya watiman kumaha nu paling berat mah eta melakukan kewajiban, melakukan istiqomah dalam melakukan perintah-perintah Allah. Apapun perintah Allah Subhanahu wa taala dilakukan dalam kondisi dan keadaan apapun itu sebenarnya yang paling berat. Kaifatimar makumullah wasta'inu bis sabri was shalah. Kedua sebatkeun dengan cara sholat. Karena sholat itu adalah hubungan yang paling intens antara Allah dengan seorang hamba, di mana seorang hamba itu dituntut ketika sholat itu melepaskan semua perkara yang berkaitan dengan keduniawian hanya dengan Allah Subhanahu wa taala saja. Hatena kudu terikat ke sholat. Lisanna membaca hanya yang diperbolehkan di dalam sholat, zikir, doa atau bacaan Al-Qur'an. Dan yang ketiga, anggota badannya juga dikunci ku Allah, teu melakukan gerakan-gerakan yang di luar sholat. Maka walaupun sholat hitungan sababaraha menit, tapi dia menuntut konsentrasi penuh, baik dari mata, lisan, anggota badan ataupun hati. Makanya disebutkan la kabiratun illa ala khosyiin, moal karasa berat teh lamun khusyuk, tunduk, taat. Sabab naon? Pandangan teh nalika kersolat kan kudu kieu keur sidakep teh. Kan lamun nurutkeun hawa nafsu mah embu kieu wae, hayang kumaha hayang gagal. Mata kudu kahandap, hayang meningali ka jalan ka mana we, tapi kan keur dituntut taat. Nah, beda jeung sabar. Sabar makan bisa bari lalajo TV, bari ngopi, sabar nanti. Bisa bari jalan-jalan, keur sabar ieu teh keur aya musibah tapi teh sabar. Salat mah teu bisa kitu. Lamun dilihat dari tuntutan ikatan yang besar ketika pelaksanaannya. Kaifatimar rahimakumullah, istainu bis sabri was salat, innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Dikaitkannya sholat dengan kesabaran. Padahal tadi sabar itu salah satunya ada taat dalam melaksanakan perintah Allah, dan sholat itu adalah bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sholat adalah bagian kecil sebenarnya dari kesabaran. Tapi kenapa sholat diutamakan? Walaupun kecil, tapi ini tuntutannya itu khatiman rahimakumullah wajib. Dan dalam keadaan dan situasi apapun, selama manusia masih bisa melakukan sholat, baik dalam keadaan berdiri, duduk ataupun berbaring, tetap wajib sholat. Ya, itu. Maka ketika seseorang itu mengaku bersabar, ayatara sholat mah sigana berat, nyebutkan benar jadi jelema sabar teh. Sabab bentuk ketaatan paling ringan dari sholat saja dia tidak laksanakan, kemudian bentuk ketaatan yang lain. Jadi sabar mah walaupun dengan dalam pelaksanaan waktu, tapi menuntut konsistensi, menuntut keteguhan, ketetapan, menuntut istiqomah, menuntut konsentrasi. Jadi ieu tah siga micen runtah dina tempatna hampang berat. Hampang teh seberapa kali lamun salilana, nah gitu. Jadi konsistensinya ternyata yang berat, dan Allah menuntut konsistensinya
ternyata tidak pada perkara-perkara yang besar berat itu tak sholat we beberapa waktu tapi beki dia teh berarti sholat mah lain beki gancang lain beki jago tapi sholatnya beki khusyuk. Itulah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan frekuensi yang ditentukan oleh Allah, sholat itu menjaga keistiqomahan manusia untuk selalu bersabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.